wanci atau napi usum-usum anu kapamakaya wanci balebat balebat wanci balebat teh dina kira-kira teh taraweh teh samanangan sami sareng cek abdi mah ieu kedahana mah keur urang-urang anu tadi iman anu tadi urang muslim itu berpindah indung bumi pertiwi bumi dina kaayaan poe layung atau napi lembayung senja sebabna wanci kalangkang satungtung lagi saya ngaji lah gitu di tengah-tengah gitu kurang iya pada poe gitu terus aya peregangan pemoean lah umpama dina fisika mah aya lampiang teh cahaya panan poe anu kacan sampurna ilah teh istisna jadi menganjualikeun gitu nya waktu dina saminggu meureun pepoean waktu dina sabulan atawa dina usum-usuman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rampes. Ya, dulur-dulur Atikan Merdeka dina dinten ieu dinten Jumaah nya di sasi Januari. Simkuring tos sareng Ki Guru pikeun ngabahas hal-hal patari jeung kasundaan turta dibahasna nganggo bahasa Sunda. Mugia moal dipecat. Puji sinareng syukur sami-sami urang panjatkeun ka junjungan urang ka Gusti Allah Subhanahu wa taala anu parantos maparin kasehatan kanikmatan ka urang sadaya tiasa pendak deui boh nu caket meureun nu nonton langsung atawa nu nonton katompernakeun nya. Mohon Salawat sinareng salam mugi orang sami-sami panjatkeun ka junjungan orang ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka para sahabatna kulawarga ka karuhun-karuhun orang jalmi-jalmi anu gede jasana ka diri urang ka agama ka negara atau ka wilayahan anu urang. Dina danget ieu upami urang nitenan dina Al-Qur'an saestuna seueur sumpah anu nyaritakeun perkara patali jeung waktu sumpah demi waktu wanci saestuna jalma dina aya dina rugi cenah kitu nya. Nah, patali jeung wanci-wanci atawa waktu di Sunda aya nu disebut wanci nya aya mangsa gitu. Entakna lamun nanda tangan di tanggalan disebut titi mangsa. Ari mangsa hartina waktu, ari titi hartina adab. Gitunya aya adab tata titi kan meureunnya titi mangsa. Kumaha sih kamandang tina urang Sunda dina proses mere ngaran kana wanci kana waktu. Bahwa waktu anu memang dina 24 jam. Waktu dina saminggu meureun popoean, waktu dina sabulan atawa dina usum-usuman. Bau usum anu maneh nu patali careng pertanian atau kahirupan manusia oge aya usum-usumna turta aya usum-usum mungkin anu lebet kana uga gitu nya terus lebet kana uga. Nah sangkan teuing nyangkolong teuing kana waktos tos hadir Ki Guru nu baris ngabahas ngeunaan wanci ngeunaan waktu. Mangga Ki Guru. hatur nuhun Ki Sultan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Upami urang emot kana bahasan ulumul Quran aya bab qasam, aksamu, qasam, sumpah. Jadi seueur anu kaitan sareng sumpah dina Quran. Nah, sahawiosna nya eta anu ngeunaan sareng waktos, sareng wanci, sareng titi mangsa, sareng time, sareng oge saah. Saah nya. Saah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri. Wauna wau qasam. Mohon. Nah, wau sumpah demi waktu. Mohon.
kumargi wawana waw kosam mangka kalimat atau kata saatosna ieu waw kosam teh kedah majrur kedah jr kedah kasroh sehingga di aosna wal asri wal asro nya itu wal asro nah demi waktu begitu pentingna sakitu pentingna waktu keur urang salaku manusia salaku insan anu kemudian dalam dunia. Lajeng dina ayat kedua innal insana lafi husrin. Inna saestuna sanyana satemena manusia dina kayaan rugel losis bangkrut taplis janten inna tansibul isma wa tafaur khobar. Jadi nganasabkeun isim ngaropakeun khobar. Nu mawi innal insana henteu innal insani. Nasab henteu innal insanu. Innal insana lafi husrin. Ari lapi rugi hartina. Nah, janten superlatif ditambihan deui husrin oge rugi. Jadi sebenarnya rugi pisan taukid gendai dikuatan deui janten rugi. Jadi begitu dahsyatna begitu bucuk urang mana saking rugelna sadayana manusia sadayana jelema kumelna di alam dunia. Ayat nu katiluna illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haq. Illa teh hartina mah kajaba kecuali exception istisna. Illa teh istisna jadi mengecualikan gitu nya. Istisna gitu. Kajaba anu terugi teh anu terugel teh jalmi-jalmi atau manusia-manusia anu gaduh iman. Nah, terus selain gaduh iman dipraktekkeun iman eta kana amal soleh. Karena paripolana nya. Karena paripolana gitu. Janten ngait sareng surat Al-Kahfi ayat 10 sing saha anu hayang papanggih jeung Allah kedah bakal teh amal soleh. Jeung teu musyrik. Artinya kedah iman. Tina segala ibadah urang gitu. Nah, terus tadi kan tina sawangan Quran ngeunaan waktu. Sarta jalma teh memang dianggap atau di non saestuna bakal rugi gitu. Diwalkeun. Nah, ayeuna tina sawangan Sunda ngeunaan wanci atau waktu kumaha tah? Nya, ditambih deui tadi salian ti iman, amal soleh oge siling wasiatan. Siling wasiatan dan siling ingetan. Siling embutan, silih asah, silih geuing, silih asih, silih asuh. Saling watawa, tawa itu saling. Dina hal bebeneran. Oge siling wasiatan ieu kalayan sabar. Sebab pitulung Allah teh mung dua, sabar sareng salat. Gitu. Dan gitu ya. Sabar sareng jadi kedah sabar gitu. Nah, kaitan sareng urang Sunda mah luar biasa. Wanci itu di tek-tek gitu ya. Di tek-tek muncul urang Banten mah lamun nyarios di detilkeun teh namina teh disiksik. Disiksik urang Ciamis, siksik melik. Siksik melik. Dicacah. Jadi urang cacahan can gitu bahasana gitu. Tah lamun Ciamis mah siksik melik. Wah. Siksik telik. Siksik telik gitu ya, cacah gitu. Aya waktu beurang, aya waktu peuting. Nah, gitu. Waktu beurang mah urang kawitane tina tabuh genepnya. Tabuh genep. Dina mangsa disebut carangcang tihang. Carangcang tihang. Jadi carangcang tihang teh cahaya panen poe anu teu acan sampurna. Jadi masih keneh rebun-rebunnya. Sayup-sayup lah tapi lamun dina sawanten mah samar-samar ngan pan biasana aya nu teh tihang teh nu ageungna. Nah, tihang teh nu katingal teh tihang gitu. Katinggalinya jadi ngabeleg-beg meureun siluet lah, siluet positif lah. Suram keneh nya. Anu sanes mah katingal tapi tangan tihang mah
atau katingal gitu. Sebetulnya carangcang tihang. Kecuali eta ngawa lampu nya, lampu gitu. Ieu mah upami teu ngawa lampu. Nah, cenah kumargi da ai urang Sunda mah masyarakat agraris. Masyarakat pamakayaan, pertanian janten dikaitkeun ge sareng kegiatan nu sifatna agraris. Nah, gitu. Eta disebut carangcang tihang. Carangcang tihang ya. Nah, aya oge hejo tihang. Hejo tihang mah resep pindah. Itu istiqomah. Jadi pipindahan, luluncatan gitu. Hejo tihang gitu. Nah, terus nu kadua lajeng dina waktos tabuh tujuhan. Eta disebutna teh meletek panen poe. Meletek panen poe. Jadi panen poe teh meureun tos sampurna tah. Meletek gitu. Megar. Heeh. Meletek panen poe. Janten disebutna teh eta wanci meletek panen poe tabuh tujuh. Jadi poinnya budak sakola di urang lebet tabuh tujuhnya. Tujuh saparapat. Tujuh saparapat. Ya eta berarti di bumina kedah berangkat dina wanci antawis wanci carangcang tihang sareng wanci meletek panen poe. Nah, dina nomor 3 dina tabuh 8 lah. Eta disebut oge wanci ngeluh taneuh. Nah, tani. Eta nu petani, pemakayaan gitu. Pan ai profesi sanes mah teu meureun. Nah, kana ieu mah seueurna kana pertanian, maka disebut ngeluh taneuh. Jadi tos siap. Tapi kan utamina nya tani mah di urang sok sanajan pandai tani. Sok sanajan. Da urang butuh beas. Nah, maka pertanian teh, pemakayaan teh kedah nama dominan tong dileungitkeun. Nah, tapi kan ku situasi ayeuna teh seolah-olah pertanian teh bade dileungitkeun gitu. Jadi karena industri ieu mengakibatkan sok culture tetapi budaya nu kaget gitu ya. Ari guru mah ngaluluh tanahna tos 6:30 tos ngaluluh tanah. Tos nya guru mah. Penyiapkeun murid ngantosan ya. Gitu. Komo ayeuna. Nah, ari petani mah ngaluluh tanahna tabuh 8. Pas nincakna meureun nya, nincak ka sawahna. Mohon. Ka sawahna mah tos teu enjing. Mohon. Ya. Tah aya oge nu jebat wanci ngaluluh taneuh teh salajengna nyaeta wanci handeup moyan. Wanci handeup moyan teh ngawitan puku waktos tabuh salapan. Ya. Enjingnya vitamin D eta. Vitamin D tos ngawitan sinyal ultraviolet raos-raosna dina moyan. Eta handeup moyan. Ngan aya istilah saja dina handeup moyan teh layar kanyut. Nah, eta ini layar kanyut. Duka tah disebut layar kanyut gitunya, artinya meureun tos aya peregangan pemoyan lah. Upami dina fisika mah aya lambda, aya pemoyan gitu. Koefisien pemoyan itu meureun tos layar kanyut itu tos mulai memoy gitu meureun, kepanasan gitu, kehaneutan gitu. Ya, layar teh berarti kan jauhnya. Jauh gitu, jadi tos lenggah gitu. Terus murengket geus teu pikiran nu kararitu, usaha. Biasa gitu. Mohon. Nah, terus lajeng di mana eta istilah layar kanyut di anggona? Apa kita acan terang di Priangan, di Priangan, di Sunda Kaler atau napi di Sunda Kulonnya, mohon Kidulan gitu, layar kanyut. Mungkin itu lebih terang gitu lah. Terus nomor 5 wanci rumangsang. Rumangsang ya tabuh 10-an lah. Mohon tabuh 10-an gitu. Nah, disebut rumangsang eta. Janten tos ngawitan gerah. Harudang gitu ya. Haranetnya. Tadi mah haneut terus mulai ieu gitu, terus mulai gerah gitu. Harudang bahasa Jawa mah sumu itu harudang teh. Terus tebih ti wanci rumangsang teh ieu nu dago-dago ku petani nya. Nyaeta wanci pecat sawet. Nah, aya sawet teh beheungna kebo atau napi sapi gitu. Karena dina ngawuluku atau napi ngabajak sawah teh. Tah si tali dina beheung teh diudar dilepaskeun gitu. Hartina si sapi atau napi kebo teh menjana istirahat. Nah, ketika kebo jeung sapi istirahat berarti patanina siap-siap tuang. Jadi terus aya rantang. Aya ketuangan anteuran gitu ti bojona gitu nya atau napi ti keluargana gitu atau napi ti panyawah gitu. Nah gitu. Jadi wanci pecat sawah teh wanci urang tuang.
ngawadang lah nya. Ngawadang. Lari pan aya pasti memuluk. Sarapan gitu nya. Gitu eta dina wanci pecat sabet tabuh. Pecat sabet. Ya antara setengah 11 dugi ka tabuh 12. Mohon. Nah, 12 teh tos ngawitan wanci manceran. Ceran. Disebutna tangage atau napi manceran. Manceran pan poe maksudna mah tengah-tengah gitu. Jadi tos ngawitan tengah-tengah si panon poe teh gitu. Anu tadina ti wetan teh kitu tah. Terus mulai kita. Jadi disebut Lempang ya. wanci manceran gitu. Nah, ta upami dina bag-bagan kebiasaan Rasul mah tadina wanci lewat pecat sabun satu acan wanci manceran teh eta aya disebat ngalenyap atau napi koilulah nan peureum atau napi sare sakedap gitu supaya seger. Nah, itu sami sareng kalakuan orang Jepangnya meureun. Leres. Nah, di urang kan aya lepat kebiasaan para ustad anu sok ngawiridnya. Anu sok ngawirid. Jadi begadang nah ngawiridna lami enjingna teh tunduh meureunnya bada beboran teh langsung kulem. Kulem gitu. Sehingga anu pada saat tubuh atau napi waruga itu bergerak sesuai dengan pergerakan panon poe. Nah, disarekeun. Disarekeun, dikulemkeun. Nah, ieu ngalawan alam. Maka seueur oge anu gaduh panyawat konengeun. Nah gitu atau napi panyawat livernya. Eta gara-gara ngalawan ieu alam, pergerakan alam gitu. Nah kedahna kulemah dina qailullah teh dina kinten-kinten tabuh 11 atau setengah 12 dugi ka tabuh 12. Satu acan tong-tong bedug lohor gitu. Manceran. Oke. Kurang lagi sih lah. Kopian. Iya. Merah dateng ke galeong teh inge kudu di kopian. Ngomongin Tapi sana iklan ya teh, iklanan ya. Oke, di gulaan. Baiklah. Rupanya patuker tak anu ieu teh. Itu pahit. Pahit. Orang tukeran. Iya, koran. Gitu, Mas. Awat tos atuh. Ciguru nu sok amis sabdi nu pahitnya. Dengkleng dengdek buah kopi raranggeuyan keun anu dewek ulah pati di heureuyan. Tah aya titi mangsa disebut zaman waktu oge zaman cacing 2 cacing 3 saduit. Cacing 2 saduit asana mah. Zaman ieu naon kultur stelsel. Oh, tanam paksa. Tanam paksa orang Sunda mimiti dipaksa pikeun melah kopi. Jadi orang Sunda mah kadang protesna protes hahi sebenarnya. Jadi upami kamari protesna garalak nama terus siap kasabaran ya. Orang Sunda ngahampura kan gitu kira-kiranya. Orang Sunda ngahampura nusa nagara jaya deui. Oh, gitu. Rada rame resep kamari eta carita nama nu sanes eta. Jadi aya mangsa tadi. Mohon. Uang sana ngopi. Sana ngopi. Kopina amis. Mohon. Mangga dilajengkeun ki guru. Tah saatos tabuh 12 mohon ngagayuh ka tabuh 13 ya. Tapi tabuh 1 beurang. Siap. Eta disebatna teh wanci lingsir ngulon. Lingsir ngulon. Lingsir teh ngagilek kitu nya. Nah, lingsir teh ngagilek gitu. Anu tengah-tengah ieu teh urang ieu panon poe gitu. Nah, ngagilek teh kitu. Ngagileknya. Jadi tos ngayotan garis tengah-tengah atau nabi median disebatna lingsir. Ngan kumari lingsirna berencek urang ka barat, ka kulon. Disebatna lingsir ngulon. Aya oge di Jawa rame lingsir wengi. Lingsir wengi nya gitu. Teras tabuh 2 atau nabi tabuh 14. Tos ngagayuh ka sonten. Eta disebatna wanci kalangkang satungtung. Satungtung. Jadi kalangkang satungtung gitu. Kalangkang teh kan shadow-nya atau napi bayangan lah. Gitu. Nah, tos satangtung gitu. Tos saukuran. Satungtung saukuran gitu. Saukuran. Di dalam orang jangkung nahi 165 bayangan lagi 165. Kalangkang urang ge. Nah, sakitu gitu. Tah eta dina tabuh 14 atau napi tabuh 2. Dan tabuh 15 atau napi tabuh 3.
Disebutna wanci mengok. Mengok. Nah, mengok. Duka mengok atau mengok teh? Mengok bernya? Mengok bener. Mengok. Janten Enak pakai curug teu. anggok. Mengok. Berarti mengok. Pepet. Mengok. Nah, mengok. Ya teh. Hartina teh tos lingsirna tos liwat. Nah, atos badai ka mucuk urang mah teuleum atau napi tenggelam. Nah, tenggelam. Teras aya istilah ya nu salajengna dina wanci tabuh opat sonten kita belas. Disebutnya wanci tunggang gunung. Tunggang gunung ya. Lamun dicaket gunung. Artinya tunggang gunung teh meureun si padan poe teh lamun urang ningali ke Gunung Salak teh gitu padan poe teh tos ngaliwatan gunung Salak tunggang tos nunggangan gunung gitu ya. Pas arek liwat karena gunung nunggang panaikan. Oh iya naik tunggang gunung Salak lamun ti arah urang mah ti Bogor Cigombong, Caringin, sareng Cijeruk makan. Ngulon gitu Gunung Salak teh. Pas. Bener sareng urang pamijahan. Atau napi di daerah Lewiliang. Ya, Gunung Salak teh ngetan. Nah, gitu. Jadi paeunteng-eunteng sareng urang gitu. Tah, janten tunggang gunung teh diistilahkeun oge kana jalmi anu atos yuswa 60-an. Aduh cenah gera nyaketan ka Allah katajuk da yuswa teh tos tunggang gunung Seng Serang Padung. Gitu, Seng Serang Padung tunggang gunung. Betul coba Seng Serang Panon bedak orang resep kana ka awewe-nya. Mimiti balik gitu nya. Balik tampelenan. Balik tampele. Seng Serang Panon. Seng Serang Panon gitu. Ngareun kana sepuh hoyong nikah deui disebutna Seng Serang Padung gitu nya gitu. Mangsa itu oke. Terus tabuh 5-nya atau tabuh 17 disebutna Saryak Layung. Saryak Layung teh bubuk saryak teh nya anu warnana beureum cenah gitu. Beureum kolot gitu. Tah ieu teh lamun di istilah Malayu mah disebutna teh layung atau napi lembayung senja. Aya kan lagunya nya. Siga nama aya sate acan nyanyi. Sate acan tituleun atau napi sate acan tenggelam gitu. Mohon. Eta teh meureun sunset nya. Sunset cek bahasa Inggris nama. Sunset gitu. Tah, teras we dina tengah-tengah dina pergantian atau napi gentosna siang pananggalannya. Gentosna poe eta teh kan urang Sunda mah maghrib ya. Lamun Masehi mah kan tabuh 24 jam AM sareng PM mohon. Tah urang mah tabuh 18 tapi tabuh genep disebutnya wanci sareutna atanapi sandekala. Tah cek waktunya kearifan lokal Sunda mah kudu buru-buru tah cenah panto jandela ditutupkeun gitu. Kumargi naon cenah kumargi makhluk-makhluk halus. Nu sifatna halus, nu sifatna eter, terus keluar. Jadi musuh urang sip urang mah keluarna pada saatna barang paginya dina wanci tadi wanci carang-cantihan atau nabi balebat subuh gitu. Ari makhluk halus mah sawangsungna gitu. Tah anu matak cenah mun biasa ulah keluar gitu nya. Ulah bakal mangkatan cenah gitu. Bising katincak. Gitu. Eta teh istilah anu sifatna kearifan lokal. Kearifan lokal wanci sareupna sandekala. Tah teras tabuh 18 atau napi tabuh 7 disebutnya wanci harieum beungeut. Tah beungeut teh kan wajah. Face atau napi meureun pamun teu harieum teh ari harieum teh bener tos katinggalan ya renyem da itu nyaritakeun situasi dina mangsa atau napi alam pemakaian pertanian areana ku listrik kemarin jelas keneh nya gitu gitu mah LED nya gitu tah ieu teh disebutna harieum beungeut terus tabuh 20 nya eta tabuh 8 disebut we sareureuk budak geus kuduna budak reureuh ngan ari ayeuna mah
kamari ngobrol di lemburna Pak Ajat nya, di lembur Pak Ajat cenah ngobrol teh aya mah begadang teh baru dak leutik. Naon Di pos ronda teh bilu ngariung teh nyaeta ngarepel game atau HP. Kedah nama tabuh 20 tabuh 8 teh tos reureuh, maksudnya berarti tos jempe itu sare gitu tah. Eta oge budak anu masih kene di kolot. Nah, Beda jeung are di kultur baheula mah meureun ditajuk ari nu tos baraleg mah nya bari ngararaji. Jadi memang siga nama nu umurna dihandapeun 12 nya. 12 tahun lah nu memang istirahat di sararahan budak. Kan nu sadian mah kata rajuk ya gitu. Ngararaji gitu. Tajuk deh alias musola, alias masjidnya. Masantren ala alias mah suro gitu ternyata di Sunda mah disebutnya tajuk. Sulek tajuk. Dan ternyata masjid gitu nya tina sajadah ya judul masjid dan isimna isim tempat, isim makan. Ngan di urang mah masjid leutik disebut tajuk. Langgar atau nanti tajuk gitu tah. Betul teh salat ieu cenah, salat Jumaah di langgar. Langgar gitu. Kayak hiji leutik tempatna gitu kan. Kadua teu meunang memang di langgar mah. Da aya waktuna. Aya waktuna. Tah, lajeng dina wanci ataupun pipuku ataupun tabuh 20 hiji salapan wengi teh disebut teh wanci tumoke. Tumoke. Tumoke teh cenah istilah toke. Waktuna toke keluar. Keluar gitu nya. Dihitung nih kurangnya. Toke teh gitu. Miskin gitu ya. Tapi aya mah bakal mal aya ciri tumoke teh. Sabab tokena diudag-udag. Oh nya. Jang cenah mah obat kanker, cenah mah oge misalnya jang judi naon lah gitu, pokokna mah gitu. Jadi bisa jadi urang udag tumoke teh tokena ge hese da palapon lagi ayeuna mah tos teu kubilih. Oh nya. Arek nyelap di mana gitu nya. Tapi di bumi abdi masih kene aya toke. Aya nya. Toke. Tengah eta mah. Tah, teras tabu 10 atau nabi 22. Mohon. Disebutna wanci sareureuk kolot. Sareurehan kolot. Tah, jadi ari budak mah teh tabu 8, tabu 20 aya kolot mah orang tua, orang tabu 10. Tabu 10 wajarna nya. Eta disebut sareureuk kolot. Sareureuk kolot. Gitu. Nah, Ki guru, eta ari budak tos sareureuk tabu 8. Ari korot leulana tabu 10 naon wae eta rugi ka tabu 10. Nah, eta mah salajengna terserah. Pilih gitu jadi makan aya patarosan ya dulu. Pasti aya patarosan gitu. Nah, jadi luar biasa kolot urang baheula ieu memahami tentang waktosnya, tentang waktu kasaep. Waktu itu bagaikan pedang gitu nya. Ieu dika dicacah musik urang Banten teh, diwincik-wincik detil per item per jam gitu. Tah ayeuna teh dina tabuh 23 tabuh 11 disebut teh wanci indung peuting. Indung peuting. Berarti aya bapak peuting mah teu aya nya. Aya ge indung peuting gitu. Ya berarti eta teh pahatunya. Yatim gitu. Yatim gitu. Wanci indung peuting. Jadi duka eta ya naha eta disebut kaitan sareng indung anu ngandung, indung nu teu ngandung, indung bumi pertiwi. Nya eta rupina indung bumi pertiwi, bumi dina kaayaan poek. Itu disebutna indung peuting gitu. Tah dina tengah-tengah tabuh 24 atau napi tabuh 12 wengi disebut teh tengah peuting ngaweng-ngaweng. Ngaweng-ngaweng. Naon artosna teh ngaweng-ngaweng? Nya tengah-tengah we gitu umpama kana hiji waktu anu poek mongkleng buta rajin rata jeung buta rajin kan. Jadi bener-bener poek gitu. Kan buta rajin teh buta resep-sesapu gitu kan. Buta rajin teh. Tapi nyebatna sok poek mongkleng buta rata tapi buta rajin. Buta rajin. Dark bener-bener the dark opera. Lamun dina peradaban mah gitu. The dark age. Gitu. Satu acan zaman Renaissance kan ya atau napi pencerahan. Tabuh 12 teh wengi disebutna bener-bener poek mongkleng buta rata, buta rajin disebutna wanci tengah peuting ngaweng-ngaweng. Aduh ngaweng teh. Kedah di ieu ge diperbaiki gitu nya lamun lepat ya mah gitu. Tah dina tabuh 1na disebut teh wanci tumorek. Jadi meureun toke oge tos. Terus jebeuleun ya meureun. Atau memang nu bobot terus teu tiasa ngadangunan naon gitu tah wanci tumorek. Wanci tumorek tah ngawitanna tabuh 2
disebut teh wanci janari leutik. Nah, janari leutiknya. Jadi aya leutik aya gede. Nah, tabuh dua mah disebut jadi leutik. Tah ieu kedahna mah keur urang-urang anu tadi iman, anu tadi Muslim, urang ya. muslim kedatos gugah nyaeta wanci-wanci anu sae wanci-wanci anu mustajab lamun cek bahasa Abah Anum Suraya mah itu pori-pori itu kebuka nu mawi dina pengobatan anu narkoba tabuh dua itu dijeblung-jeblung tah Cai kana balong gitu kana cai gitu tah urang oge termasuk abi oge rutin sabaraha kali dina tabuh dua teh sakitu dina kondisi anu memang ngahod-hod gitu nya tapi itu teh sakedik ucapan atau nanti kalimat teh nyerep gitu dina tabu-tabu dua teh gitu bener dina mun make eta mah dina antena teh nya anterior urang teh keur buka tah keur nangkep gelombang ilahiyah teh dina tabu-tabu ieu mohon tabu dua disebutna teh wanci janari leutik tah ieu teh aya nu aneh nu abdi di Banten mah zaman-zaman kapungkur pan aya urang mah sesuai sareng hadis Nabi nya mohon sahur teh kudu diakhirkeun mohon ti ditu mah tabu dua teh sahur tabu dua atau sahurnya gitu jadi aku jarak lah gitu teh kebiasaan gitu tah termasuk kebiasaan anu di Cimande mohon aya nu cocok tah mun tapi kageurus oge nyaeta pan di Cimande masih kena aya hiji masjid anu tarawehna teh tabuh dua jadi carogena pamagetna taraweh tah si bojona isina teh nyiapkeun ieu masak sahur gitu nah ieu teh saurasna mah kan kaitan sareng pemahaman gitu yang nu disebat qiyamul lail teh taraweh teh sama dengan sami sareng cek abdi mah gitu salat tahajud dina sasi Ramadan gitu jadi kedahna mah taraweh teh saena gitu nya saena gitu sesuai dengan metabolisme tubuh ketika orang buka asa ripuh tah lamun entos salat isya mah bari jeung gancangnya teh tarawih tapi lamun tarawehna atau napi salat tahajudna dina wanci janari leutik tabuh dua raos gitu jadi begitu beres teh siap-siap teh bade tuang kan gitu tah namanya desian gitu eta wanci janari leutik lajeng janari gede nah janari gede mah tabuh 3 nah dari tilu janten disebut janari gede teh memang kebiasaan orang gede teh hajana anu harudang teh bikin lobaan jadi keluarga anu besar teh gitu gede ngarumpul gitu digaing-gaingkeun gitu anu sepuh-sepuhnya sepuh gitu rajin gitu nya tahajudan nu kana gitu tah terus tabu opat disebut teh wanci kongkorongok hayam sok sanes aya kajaba aya iwal lamun aya hayam cenanya kongkorongok lain waktuna tah eta teh hiji tetonde cenanya hiji tetangga seueur gadis atau napi anu teu garuhna nu teu acan nikah nu teu aya bapaan gitu artinya reuneuh ti heula gitu tah ieu teh wanci kongkorongok hayam teh tabu opat tah lamun aya urang aneh nah jam 11 geus aya kongkorongok hayam cenanya nah itu aya kongkorongok gitu eta teh hiji tanda gitu tetonde sami sareng nguping sirit incuing mohon karena orang dengar tuh bahasa zikirna sirit incuing cara ngangkol mah nyebatkeun cara tanda bakal anu maot beureun ngabejaan dulur ke urang teh paling tanya sahanya urang buah gitu kan nya sirit incuing gitu nya manuk sirit incuing gitu padahal orang kana sirit incuing kudahanna mah emot kana iswanya iswa gitu tah terakhir guru tacan kana terakhir tadi kan caritosna upami di Janari orang biasa ibaknya ibak bikin bukan pan hese aya nama ya kulah nauge gitu nya atau bakna ge aralit upami ku shower gitu kira-kira tiasaan teh tiasa dan di wahangan ge pan terus kalotor kecuali wahangan-wahangan tertentu gitu di sadana rasi ge can berhasil abdi kantos geum teh di wahangan itu tuh wahangan di daerah Gunung Wayang mohon kumaha tah bersih kene ngahod-hod luar biasa tapi ternyata teh saur kesehatan mah ningkatkeun efektivitas atau napi produktivitas leukosit titik bodas anu merupakan tentara tubuh jadi imun orang tambah kuat lamun orang ibak tengah tabu 2 pantesan orang Siberia sok lucat karena eta kolam esnya es gitu orang pan
jam sabarahanya Mohon. ibak teh gitu. Tiris teh gitu. Mohon. Tah gitu. Tah kenapa umat Islam biasakeun saat acan salat tahajud teh ibak heula. Mohon. Ibak. Oke lah, angkot Cihandeut mangga lamun teu kiat kieu nya, bilih jadi panyawat rematik segala macam. Saudara sama lamun rematik mah pengalaman abdi sakaterang abdi ti tabuh 18 maghrib dugi ka tabuh 12. Teu kengeng nanya. Eta teh tapi lamun lewat 12 mah saya cai teh. Mohon. Entos rematik deh gitu. Mohon. Eta teh kedahanan gitu. Nah, wanci nu terakhirnya eta wanci balebat. Balebat. Wanci balebat teh dina kira-kira tabuh 5. Mohon. Balebat. Balebat teh benernya apakah aya kecelah mun dina eta beureun subuhnya. Mohon. Pajar teh. Mohon. Pajar teh subuh gitu balebat. Tak iya dina kaitan sareng wanci. Mungkin urang bahas jutaan kaitan oge dina lambang-lambang simbol wadalan lahir. Mohon. Anu lamun nu teu apal mah disebut musyrik atau napi disebut pengsunya. Tapi lamun ku urang ditengetan abdi tos gaduh bahan-bahan anu sifatna penelitian lami. Kunaon sih hari dinten Minggon antara napi dinten Ahad di tempat dinten kahiji. Disebut oge lambangna mega. Terus dinten Senin. Nah, di urang mah pere. Nah, di urang mah pere ari di batur produktif. Produktif gitu. Salasa seuneu, rebo daun. Lagi urang bahas ngait sareng agama. Jadi seluruhna mah kantun urang teh ngagunakeun disebutna passing over atau napi muncul urang mah mentas gitu. Janten antawis pemahaman Quran dikaitkan sareng sains, sareng kearifan lokal teh nyambung gitu. Nah, aceuna karakter psikologinya eta budak lamun cek guru BK mah bimbingan soring ieu budak teh pinter tapi pelin-pelan. Nah, kayak urang bahas tah. Gitu tah. Urang bahas dina eta harusna karakter-karakter di sifat wadalan atau napi weton atau napi dinten lahir urang kaitkeun sareng Al-Qur'an sareng hadis teras oge terkait sareng pemakaiannya anu urang oge ning terkagum-kagum ku teknologi sederhana urang Banten Kidul sareng urang Kanekes dina ngawitan melak parenya anu berasakan bintang kerti nah gitu kan tadi urang bahas mungkin anu dina tesis kisutan tah nah jadi malaikat ya sudah teh dina naon tahapan-tahapan pemakaian. Lamun huma teh mah tina ngawitanan nyacar terus ngahuru terus ngasek terus naon lamun 2 bulan teh ngabereskeun eta teh muncul urang cukup-cukup anu aliar tadi dibersihan terus oge sampai ngalantai dugi ka nganyaran terakhir sareng tahun. Nah, eta ge kaitan sareng wanci-wanci atau napi usum-usum anu kapamakayaan. Usum nyiji, usumna. Siap lah, ka abdi diajar lah nya. Luar biasa eta gitunya. Insyaallah ke abdi di rojong ku Ki Guru nyarioskeun naon? Kamari semakin ngait sareng Ki Ajat teh. Kamari abdi terus ngabahas dina minggu kamari teh tentang ngaji diri ku lapisan teh. Jadi jalmi teh waruga teh di lapisan ku 3 lapis teh nya. Anu sifatna raga, nyawa sareng atma tapi ruh kan. Oke, orang dapat segmennya, Ki Guru maksa simkuring nyaritaoskeun mangsa atau wanci dumasarkan jalur pamakayaan. Simkuring bahkan nyuhunkeun ka Ki Guru ngabahas naon sababna anu lahirna dinten Jumaah gara ranteng kararasep bager si kasimkuring. Oh gitu. Aduh, kalau saya simkuring sanes dinten Jumat. Sakit dinten Jumaah. Jadi teganteng ya. Oke. Sakitu heula dulur-dulur Atikan Merdeka. Tadi orang bahas wanci dina 24 jam. Nu beda tina Masehi sareng Sunda atau Sunda apa sarua jeung Arabnya. Pergantian tanggal teh tanggal teh dina maghrib. Jadi bentena hari teh dina maghrib hari di Masehi mah di tengah peuting gitu. Eta salah sahiji anu ngabedakeun antara hitungan mangsa dina Sunda sareng Arab atau ya Hijriah sareng Masehi. Pun sakitu heula urang hapunten nu kasuhun bahwa bilih aya kecap-kecap paripolah anu teu merenah. Saena datang ti Allah
lepatna kalemahan sim kuring pribadi. Atur Bobot sapanon carang sapakaan. tusuk langkung ke panghalang Panghalang. timbang terajo aya di Mustami sadayana. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Rampes. Sampurasun. Rampes.